teking waka kembung liang irung heung pedah ijazah rubak. Henteu ngajamin kana suksesna rumah tangganya sebenarnya. Loba teh teuing gelarna acajar. Ti IS hiji nepi ka esteler meureun nya. Tapi rumah tanggana berantakan, awut-awutan. Punten ya. Jadi ulah waka kembung liang irung. Kumulungkung komolamun nulak cangkeng dina tak-tak. Mohon gitu ya. Dina hartos gelar mah ijazah mah identik nate kana teori gitu teh. Can puguh bisa praktek kunana. Pangna abdolul ilmi ilmul hal. Wa abdolul amali hifzul hal. Mohon gitu sadet. Abdul pang utama-utamana ilmu mah ilmu tingkah, ilmu praktek nu dipraktekeun dina kahirupan urang sadidinten, tingkah urang. Jeung pang alus-alusna amal urang sing bisa ngarasa tingkah. Percanten wa ieu nya, percanten moga-moga hidup bener-bener bisa ngamanfaatkeun eta wawasan, eta ilmu. Boh ilmu kepesantrenan atau napi ilmu tina kuliahan dibuktoskeun sing jadi cukang lantaran panyambung hirup hidupnya bisa sukses utamina ayana dina nutur jalur sunah rasul nincak lacak syariat Islam lewat pintu pernikahan. Mugia baik Allah teras-terasan nang tayungan ka hidup. Amin. Dugi ka tiasa sesuai jeung anu dipiharep khusus na ku hidup oge ku kulawarga oge ku urang. Amin ya Allah. Salajengna upami ti dieu pamaget otomatis lamun make ayat fangki humato balakum berarti sesuai nya. Fangkihu mato balakum kadituna minan nisa'i masna wasulasa waruba cenah wauna laisat biharfi atin cenah nya hanya sarap atap cenah ulah kawas eyang subur euy lamun jadi harap atap mutlakul jam'i so 2 jeung 3 5 jeung 4 salapan sekaligus salapan yang subur eta. Apunten. Fangkihu fek narikah aranjeun pemuda tunu ditarukang nya. Ma ma teh bi makna man. Ka awewe toba tah eusina toba teh. Kahiji panggulana teangan sok pemuda awewe anu gelis cep aranjeun toba ta teangan awewe anu gelis tapi eta teh relatif kadang gelis cek urang cek batur mah matak ongkek bisa gitu lain. Pangna sok aya bahasa cekolot lain. Naon cenah? Lain geulis nu matak bogoh tapi bogoh nu matak. Dina hati berarti kumaha? Relatif teh eta. Pangna bahasana toba lakum. Anu geulis menurut maneh? Alhamdulillah. Ya pun anak teh menuju ka Kuningan. Lebak wangi. Oh menak. Sami gelarnanya sarjana sana. Gulis cuk anjeuna teh. Uwuh duana. Eta toba nu kahijinya. Teangan. Karena sekaligus eta teh kewajiban seorang istri. Bahwa istri teh kudu sing bisa ngagelis.
Dan cenah mun geulis bakal pada nutup, mun amis bakal pada nyeuseuk cenah. Lamun salaki hayang ulah bosen-bosen nutup, berarti upayakeun sing maksimal istri daek ngagulis. Jadi moal engke teh moal bisa lurat leret kanu sejen deui, da eta oge teu membosankan kitu lain, selalu menggeulis. Ya. Moal lurat leret kanu sejen deui, da eta ge selalu geulis. Bana usahakeun eta kewajiban istri dina raraga rumah tangga ge kudu sing bisa ngageulis. Kade geulis teh alus, malahan kudu ngan ulah sote gumelis. Lamun geus gumelis mah goreng ulah eta teh. Mun kitu, pana nu dikudukeun teh geulisna tobat tah kahiji. Bisa sebahagian aya nu berpendapat tobat teh geulis. Kaduana tobat teh dihartian ku seungit cenah. Jadi teangan sok ku anjeun pemuda awewe anu seungit. Kade anu seungit di dieu ge seungit oge sabenerna mah eta teh relatif. Da kumaha selera urang seungit oge. Da aya kalana anu seungitna teh anu sok dipake dina boeh geuning. Hebatan tiuk. Relatifnya. Relatif pangna urang ge sok datang ka tukang minyak seungitnya sok milihan di dieu teh. Aya geuning aranna teh malaikat subuh cenah. Eta minyak euy malaikat subuh eta. Merekna. Maaf ya. Awewe kawajiban ye kudu sing seungit cenah supaya suami teu bosen-bosen lah. Henteu gonta-ganti pangna cekolot doa teh sing lambat-lambut teh. Lambat lila lambut beteng dina hati lila luhureun beteng maksudna ulah gunta genti beteng tadina hati eta kudu dibuktikeun supaya ulah aya ti sisi ti gigir tukang ti hareup ya pikiran-pikiran anu negatif selalu mokus ka seorang istri eta sok buktikeun ka hiji tadi geulis kaduana sing selalu seungit malahan upami sebahagian wasiat Kangjeng Rasul ka Siti Fatimah ya ayu mamroatin khodamat zaujaha yauman walailatan biti binafsin wa ikhlasin wa niyatin shodiqatin illa ghafarallahu laha dzunubaha kullaha wa atahallahu mi'ata hajatin wa umrotin. Cobi yo, kurang kumaha pang bebenyoknya supaya aya dina kasumangetan ngagayung rumah tangga. Mohon nutur sunah Rasul. Gura buktoskeun. Saha bae istri anu mampu ngawulaan carogena rek berang rek peuting salirana selalu seungit, selalu wangi. Coba ye nya. Nya kan sok resepnya nu seungit lain, belaan sok mane teu berjamaah subuh. Balas mulung kadu lain. Nya eta kadu teh kan seungit lain. Padahal batin seungitna teh cangkang ngungkul meureun nya. Aduh ieu kaangseu ieu seungitna teh. Anu ayeuna ang aangseuan urang teh ayeuna keur digonjang-ganjingkeun ku virus corona cenah nya. Bejana cara teu aang selain. Paingan teh jadi sunah Rasul tatoyug teh, make seseungitan teh nya. Saha bae istri anu mampu ngawulaan carogena bade siang bade wengi kusalira selalu wangi. Ikhlas niatna leres, niatna sae. Kuma eta istri bakal dihampura
dosa naku Allah kulaha sakabehna. Malan sagedengen bakal menang magfirah Allah, bakal dipaparinan ganjaran ku Gusti Allah sapertikeun 100 anu ibadah haji jeung 100 anu ibadah umroh. Coba buktoskeun ya. 100 ibadah haji, 100 ibadah umroh cukup tak ku mampu ngahulaan caroge nu tilu resepna tadi. Salirana selalu wangi, teras ikhlas teu kulutus. Mohon oge niatna sa saya insya Allah bakal kenging padilah anu luar biasa. 100 kali berangkat ke Mekah, 100 kali ibadah umroh, eta tina ladang. Dibuktikan kurang, henteu sulit lah. Sok ciptakeun bisa dina rumah tangga kurang. Jangan lupa subscribe ACWTpedia.